Tong dibere panggung atuh geura euy. Ulah dibere ngelol kana kamera geura beungeutna lah cucunguk-cucunguk teh. Model cucunguk tah. Model sireum at. Teu geng dipasihan kamera geura tong dilolkeun kana nanaon pisan lah, lol babuk cucunguk mah. Sireum ateul nu karaditu nu ngaroromongkeun anu manyangkeun kagorengan. Komo tah bibirna, bibirna anu teu disaring jigana mah teh teu garapot jigana mah keur sakolana ti keur SD ge. Boa meureun bisa ge maca jeung ngejahna ge teu bisaeun jigana mah. Maca ge geureun jigana make obat eta mah. Tong dibere aing mah euy sareukseuk lah. Kala asa hudang nu urang geus tentrem-tentrem hate teh pas neuleuh eta aduh si Dodi, si Cecep jeung nu sejenna tah nu ngomongkeun wae KDM. Eta kot nepi ka wani nah. Si anjing da lamun deukeut ku aing digusur cadona oge. Digusur ku aing mah nu kararitu mah. Paduli lah. Puguh-puguh meureun hirup teh bakal manfaat dewek. Asa sareukseuk aing mah ningali loba wae cucunguk tah. Jeung sireum ateul. Aduh. Tong dibarere panggung ra euy, tong dibere panggung lah, rudet aing mah neuleuna.